Aduh tuh. Ya kagetin lah kuing lah. Wah, astagfirullahaladzim. Cek aing mah sia buah gerenuk gitu. Kemana sia? Oregan tangkorak hirup. Ke mana? Aing untang lantung bae lah, aing kos kieu. Ya kadang pagawean belum pangan bae. Sia jeung gegebrugan bae ini kos gerenuk. Babaturan aing. Ya, babaturannya sia. Oh, mingil jeung aing yuk kukulintingan. Kemana? Kukulintingan be di lembur. Ayo. Kemarin aja budak. Mantap. Kurang mantap aing ngopi sorangan bae lah. Geus mau rokok ieu duh. Nyari budak bae lah. Aduh, ieu aing sorangan bae lembur arehe. Kamarana dia budak aing kaditu kadi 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 penyaran budak. Aduh. Woi, coret. Kadi sia. Kadi kadi. Naon sia? Woi, sia. Kadi lo ngomong. Nah leungit sia naon ta? Woi, ima kopi menang meuli. Tah, kabeneran. Aing hayang ngopi ti tadi. Oh, berhubung aing mau dua yo, aing mah karunya ka sia. Oh, geus kadi lo ngomong. Ngopi aing. Woi, ngopi tah. Ngopi. Aing mah kudu gantina be. Woi, sia mah naon? Oko oko. Geus lah, intina mah ngarokok mah kurang kurang kena kesehatan. Intina mah urang ngopi be kuari nangguan sosorean urang. Oke, siapa tuh? Oh. Ngopi atuh. Woi, Kai, naon sia? Aing teh pangangguran tuh duaan tuh. Mana mana mana? Tuh duaan tuh. Ya, bener tuh. Kurang jailan bae kitu yuk. Ah, bener. Gerokeun ka dieu kurang ka warung kopi. Oke. Kurang jailan. Sia mah jeung kulina, mama geus bae kos makanan. Sakit kieu. Aing, sia mau asbak ieu. Aku kurang geus kieu jeung kumandang. Woi, kasar. Woi, woi, aya naon sia ngagerokan aing bungak? Kopi, Wah, rapi rezeki pengangguran di tawaran kopi. Ayolah, tadi tuh beakeun ku urang oh. Ayo gerak lompat. Gerak. Eh naon bungak? Diuk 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 diuk. Aya angin naon senawaran aing ngopi. Aya acara naon? Nyalamatan si Longkai ta aing coplok bujal. Sia mah kunaon bujal dicoplok-coplokeun tapi bagus ya sering-sering kos kieu. Mantep sia deh. Sering-sering kos kieu. Wes. Naon sia ngopi? Haram jadah doang sia nawaran ongkok aing. Aing mah nawaran doang lain kita nginum. Coba gantian atuh aing hayang ngopi yo. Lain nyun tadi nawaran ongko eta budak. Boleh tamat ya. Oh, jeung Geura aing gawe ku aing dibeli ku aing kopi 5 ge. Geus kitu kitu kitu. Aing mah teu dek ngopi jeung jelema pangangguran aing mah. Ai sia tadi ngusir aing mah neuk naon atuh aing tita ka dieu. Aing mah nitan ka dieu doang, nitan ngopi. Geus kadi bakal itu itu tuh. Maok sia. Lain nyun. Lain naon nguling manehna mah. Dahar aing teuing aing. Bunga teh kotok sia. Nyerap kena hate aing. Gitu gitu. Sia. Pake sendal ku aing. Goblok doang. Mantap. Urang kuat aing. Urang laga budak keduanya. Oh. Kita ngopi kurang nyokot gula-gula ngopi. Ajina mah kemana bener eta budak. Oh, kami santepeun. Kurang. Gut, tunon nunong geng tunggul awi apa lain? Digablog meureun eta mah lain tunggul awi. Sama jelema keur nu rawi ai sia ukup ka pinter-pinterna ulin jeung aing. Tapi min urang sampeurkeun sia sugan piduiteun. Pan urang ieu pengangguran. Ayolah, sugan dibere-bere meuli rokok sia ayo lah. Jeung ngopi. Awas sia. Tuh, cek aing ge, sia mah penyakit kotok. Sia mah aya ieu cau. Ai sia jeung lanus mana cangkang cau. Sia mah lanus be leuleus, sarua jeung malehoy. Oh, meureun nya. Urang kena tuh. Yah, apaan? Hei, Mang. Yakin aing bae sia. Manehna anjing Mang dah. Sia ngalanggur ge sia ieu. Aing keur ngoran awi. Weh, atuh Mang, ulah samara-mara badan. Kaget yo sia, kuari kieu sia pernah ngalanggur ya kabehan. Oh. Aing boga ide sia ya. Ide naon eta Mang? Mantap jeung aing we sia. Mantap. Eh, hayang embung. Oh, nah tuh. Ya, nyin YouTube mah kieu jeung aing mah. Lain lain. Biuk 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 sia. YouTube naon YouTube? YouTube. Sia teh kana YouTube. Teu nyaho Mang urang mah. Ih, sia mah hirupna. Mangkana hirup mah ulah sok nganggur, kadut. Lah, sorangan nuaran awi doang. Ih, sia mah nuaran awi ge sia aya duit tadi yo. Nah, nyamerang awi. Ih, sia mah disepak jing. Nih, atuh naon eta YouTube naon YouTube? Dengekeun ya YouTube. Sia nyaho teu ka Amin. Amin mana jing? Amin geus ka YouTube, sia nyaho meureunaan Amin. Oh, nyaho. Amin tah lain. Ih, lain sia tolol lain Amin tah eta mah. Emang Amin si Amin sok anu sok na YouTube nya teh si Amin. Ih, dibejakeun urang mah teu nyaho kena YouTube. Ih, si sia mah teu nyaho kena BK Amin. Bere nyaho atuh coba atuh yo. Ya, aku dibere nyaho nya. Oh. Biasa ngalalanggur, oh, duaan, usaha ngeunaheun. Heeh. Henteu pusing teu naon teu kos aing ye. Coba atuh bere nyaho ja urang hayang nyaho. Nyaho sia. Oh. Ih, leutik jeung aing mah ya. Oh, dengekeun. Ih, mah gampang. Nah, orang sorangan. Ke kesalahan weh. Oh, geura tuh. Emosi bae jing. Jelema nganggur mah kitu tah. Wah. Naon eta? YouTube. Ih, sia jauh kena YouTube. Atuh bere nyaho atuh makanan. Ih, sia mah YouTube ye, YouTube tuh. Tah kieu kieu ye. Tangke di siaran ye, si Amin ye. Oh, gitu. Kapan ge si Amin ku sia ye. Berarti na kos kitu mah kos di TV teh meureun. Heeh, eta nya. Main film teh. Oh, main film, main film. Oh, main film. Tah, eta. Pan urang teh nyaho meureun ieu mah si Amin di mana? Ya, gua ini bere nyaho nya, ieu mah si Amin. Sia ti dieu jalan lurus bae ka ditu. Keke heula atuh nabrak lurus wae. Ke kapanggih sia jalan perapatan Adiasa. Oh. Terus ka Mantren. Ke nanyakeun di dinya di mana imah si Amin, nanya hueun ojek ge. Nanyakeun bae ka ojeknya. Tapi lain orang Cibuan si Amin dah. Lain si Amin ta eta mah. Oh, Amin ta. Geus pokona sia bae jeung aing mah. Sia kuari ka ditu bae. Kayak masih Amin sia gampang nyer duitna ngeunaheun. Anjing menang duit teu? Menang kayak dibere ku manehna duit mah. Benernya. No, jeung meuli rokok beureum. Atuh weh beureum pira aku jeung beureum. Pokona si Amin mah paling bager sia. Oh, main YouTube na paling bager. Aran lemburna eta. Aran lemburna pokona tanyakeun beri tenjo nya, tanyakeun beri tenjo nya. Ku sia nya ka ditu. Ayo tuh ayo ayo. Geus satu berangkat ka ditu. Kuari mah loba mah urang ka tenjo aya piduiteun mah. Oh geus Mang nya. Oh. Teu jadi be urang di jalan. Mang. Oh. Ada di jalan. Oh geus nya. Budak aku batok kencang amat. Mang, minjem HP tah? Minjem HP naon? Jeung ka ditu ke Mang. Ih, geus paling geus dibere alamatna ku aing ka ditu tadi, pan enggeus ku aing ka ditu. Teu nyaho buku nyasap, nyasap. Manyan teu nyaho keneh bae, pan enggeus tadi ka ditu. Geus sia itu sia. Ih, ieu budak. Ku aing dibere di ieu na ku aing nya, dibere ngeunahna. HP dibawa ku aing. Ai aing mah giliran narik awi uh nu mantuan hiji ge ieu. Ih, aing mah ampun dah budak. Hirupna dasar geus pangangguran hirupna. Minjem HP deui ngabeakeun doang. Ah, narik awi lah aing lah. Waduh. Waduh. Ayo, ayo, ayo. Wih. Jadah doangan ieu budak nu mantuan. Ih, mari lieur kieu. Geus geserkeun deui ku aing awina, kabikeun lah. Ku aing. Op, hayu, ku aing. Sabeunang-beunangna ku aing. Hayu. Waduh, geus. Duh, leuleus.